Bismillahirrahmanirrahim. Ahadu hari kahijina tina itu sitah teta tariku sholat tijal ma'anu tinggal sholat. Ay ba'da amril imami tegesna dinasa ba'da marentah nasi imam. Wal istitabat tijeng marentah taubat nadban kalawan sunat. Imam teh pemimpinnya. Wakila jeng cekeji kilmah naun wujuban kalawan wajib. Wa ala nadbil istitabat tijeng ngejalankan karena sunat nama rentah tobat. Layat manu tante ketempuhan saman jalma kotala anu mayhan itu man huka itu tari kobla taubat di dina sama meh mega we tobat. Lakian nahungan tetapina hari itu man taya si muweta berdosa itu man. Wasani hajeng hari kaduana tina itu si tahta eta azan nil muhsonu azani eta anu sina hal muhsonu anu muhson bifati sodi kalawan patah sodna ala goyeri kiasena tepan kana lian ti kias. Wasaro itul isoni sarang hari pirang-pirang syarat najal muhson te arba un eta aya opat. Albulugu tegesna kahiji baleg wal aklu jeung kaduana boga akal wal huriyatu jeung katiluna merdeka wa wujudul wati jeung kaopatna aya nawati jima finikahin pernah ngawati finikahin dina nikah sohihin anu sah nu bener titik. Qala asy-Syafi'i qala barantos ngadawuh sah Syafi'i Imam Syafi'i kana lafad idza soba al huru. Iza soba di mana mana ngajima, iza asoba di mana mana ngajima sah al huru jalma anu merdeka al baligu anu balik imro atahu kabojona itu hurun, awusibat atau dijima sah al huru tu awe merdeka al baligu tu anu balik binikahin kalawan nikah, bahwa tari itu asoba teta isonun karaksa pil Islam dina Islam wasir kijeng dina musrik. Titik. Farun ariyata hiji cabang masalah. Kola asarkowi kola parantus ngadawusah asarkowi imam sarkowi kanala fadwal mutamadu wal mutamadu jeng ari kaul anu mutamad eta anna goirol muhtaromi saya sunalianti anu dimuliakan minal adami yibarina tetap di bangsa Adam pihi anu eta tetap ditu goer te tafsilun ari tafsil wincikan ingkana lamun mabukti itu goer muhtarom teh kodiron eta anu kadugaan ala taubati kana taubat katariki sholati seperti kenjalma anu tinggal sholat bering haja wal murtadi jeng jalma murtad lam yajuz dan temenang lahuka itu goer muhtarom teh naon surbuma in nginum cai. Wa ini taja jeng sanajan butuh itu goer huka itu sorbun fin qadiruhihi dina nyalamatkeun ruhna itu goer minal atusi nyatana tina dahaga tina hayanginum lita ayuni karena tangtuna itu goer telituh rikana suci bihiku itu maun maha kudroti serta kawasana itu goer muhtarom alal huruji kana kaluar minal maksiyati tina maksiat ka Allah wa illam yakdir jeng lamun mante kawasa itu goer teang laiha kana itu taubat kazanil musoni sepertikan anu zina muson jazatah menang lahu ka itu muson tenaun atayamu mutayamum wa syurbul ma'i jeng nginum cai lil ansibikeun dahaga kororo anu geus netepkeun kororo parantos netepkeun hukana itu parun sasaihuna guru urang sadayana al hafniyu tegesna sehafni.